terpaksa diyogikan tempatna kanggo urang ngayung ka RT-an anu kawitan apa itu di pospona mung ningali kondisi instruktur samporetna yang alhamdulillah panginten haji di dieu anjeunna nyanggeman gitu kanggo tempatna mangga di dieu wae alhamdulillah atur nuhun Pak Haji mudah-mudahan panginten Pak Haji ku kasayana deui diganjar ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah supaya yang kelontingan waktu panginten maksa cimpuring belum bapak ibu sadaya dia saya sanes kahiji panginten utamina pisan mah urang teh silaturahmi dan ulama lagi silaturahmi nya ieu nyantai kitu nya teu serius nya panginten lah urang mah di dieu ngobrol masalah lingkup KRT di urang khususnya di 13 kanggo ngawitan ieu acara panginten supados dina kelancaran ayo urang kasarengan maoskeun basalah sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna panginten sartakan kana acara pertanggungjawaban Pak RT di haturanan panginten Pak RW kanggo masihan sambutan apa langsung ku Pak RW lah sebentar saya membuka. Ayo Pak RT 13 nyobian ka Madangu. Oke, tak ieu lah. Mangga Pak RW, atas tempat yang terkenal. Ieu silaturahmi Pak lah ngobrol Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurlah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Supaya ngajarkan ilmu dan bersama pengatur acara pilihan para pembicara kalau masih nama yang kurang ngobrol santai yang benar. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu sadayana, anu dihormat Bapak RT, para tokoh masyarakat agaman waya di lingkup RT 13. Alhamdulillah ketingali haladir anu kanggo pribados hiji kebanggaan atau nanti terus deui lah panginten ningali warga dia nu aya di lingkup RT 13 dan sabuyung hadir kompak kanggo tadi panginten memang silaturahmi mung dina acara ieu mangga urang ngobrol menawi aya ide alternatif saran kanggo pamajengan nu aya di lingkup RT 13 urang berbagi gitu Pak Haji. Mudah-mudahan kebersamaan ieu anu hal positif biasa selain tadi ngaraketin tari silaturahmi oke biasa aya hal anu positif kanggo kamajengan di aya di lingkup RT 13 oke lebih luas deh pengennya kanggo kemudian di RW 04 di Bados tadi sok seureuy nya kampung Burma RT 13 teh paling sakedik Pak wargana terus sagaris tapi ku berlangsung waktu pembangunan sanes kanten dan kampung Burma teh aya istilah aya perbatasan Sungai Nil teh. Eta walungan di Mambu da bunga teh. Sok isin ngalangun ngadinya teh Pak. Ari ayeuna sebalikna gitu. Terang benderang. Mari kemari urang sasarangan ngabangun hiji gapura. Sanes pake abdi mah sanes gapurana teh bikin abdi bangga teh ku kebersamaan anak kabeh teh katingali guyub sareng si oreng pami aya tantangan urang tiasa
ngagerakeun nama potensi nu aya di urang teh teu gitu Pak. Tadi kan secara heureuy Pak Ade Bolu BL nya Pak Ade Boel. Hah? BL. Tapi dah apabila tinggal di pribadi sanes eta kirang tempat ada BL teh Ade Bolu sana. Tak kamari teh anu ngagarap bajring teh mari mang ade gitu nya. Jentos nami panginten. Ada gini. Ada B keneh bajing. Begitu piawai gitu nya. Seueur sanesnya masalah kelistrikan, masalah naon deui. Seueur potensi nu aya di lingkungan RW 04 Pak Mbak. Tukang sosok Kan sosok kayak gitu. Ngajakin geus bagian karena sampai berbulan ada yang lagi lah pantos itu. Nah ayeuna upami di damelkeun hiji tantangan program ternyata itu meruncul potensi teh. Mudah-mudahan ieu dina wengi ieu mangga bade rencana naon sampai mudah-mudahan meruncul deui potensi teh. Kreativitas. Lah eta kan aya rencana tembok-tembok anu dinya bade dihias jadi. Nah eta menuntut kreasi dan pagar anu Bapak Ibu kira-kira tinggal ditacan di kukumaha atau tacan aya cetaknya. Di mancing Pak eta karena di modif mah dihajar. Oh di modif. Sengaja teh dicet nenge aya pangicetkeun ieu ya. Nah gitu langsung dan terus carakeun mah memang bicara tentang desa zaman ayeuna benten sareng desa zaman kapuntur kunaon bentenna margi ayeuna mah anu gaduh artos teh desa Pak. Memang di sisi lain atohnya aya dana terkuncul dugi ka hampir 1 miliar tuh aya nu dugi 1 M juga. Mungkin di sisi lain tuntutan harapan ka pemerintah desa teh makin ageng mah. Ayeuna mah Bapak Kubu teh kedah lincah, staf-staf lagi kedah anu melek. Tadi sur Bapak teh mah noelan HP Ramo ya jempol kabeh jadi urang teh. Saya mungkin teh aya nama geus kakantun eta pokoknya di staf desa nu karitu mah. Di share segala di share kedah Carangi itu Pak. anu jalingkeun gitu anu suruh dari langit kudu karitu. Nah, sadesan sebenarnya memang ngalereskeun urang kali anu PKH di desa-desa. Tingali memang lebet kantor di Muktisari. Jadi standby wae. Pak ini teh laptop gitu ya. Laptop. Jadi araranong anu marelek gitu kan. Dibandingkan sareng di kecamatan mah pada melandai sejenis biasa aya mah. Tuntutan deh. Maki artosna numpuk di laporan ieu laporan anu ieu kedah beres anu. Sama enggak? Memang itu tantangan termasuk kamari desa orang khususnya kampung orang dusun orang kapilih kamu mewakili teh mah tantangan ya teh tantangan. Ya, lanjutan menyebut camat segaduh kebijakan keputusan menunjuk desa Mekarjati khususnya dusun Cimamut. Orang teh biasa nolak kedah dilaksanakeun. Kita penilaian masih berproses. Kamari memang dina proses syuting para dinana memang masih aya yang kedah aya nu diulang gitu. Maklum mari benten sih ya di depan kamera sanos orang sering bicara di depan orang umum, tapi bicara di depan kamera masih pernah grogi demam grogi itu biasa. Jadi mental artisnya akan muncul diulang gitu deh, ada yang diulang kan gitu tantangan. Jadi zaman ayeuna mah kudu jadi artis segala jigana bapak kepala desa begitu. Pak RT di wawancara kedah di video di syuting tanya teh yang berproses gitu. Itu paling mangga orang ngobrol nyantai saja seluruh Pak seorang ahli tadi ya. Mudah-mudahan
sana santai tapi tujuan anak tercapai. Kita punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Betul nuhun ke KPRW terus masih namanya teh sambutan dan itu isi nama yang nyuhunkeun ka warga teh supados aya dina kompakan dina segala kegiatan khususnya di lingkungan urang di RW 4. Nah salajengna panjang tadi PRW nganuhunkeun ka warga RT 17 khususna anu terbiasa ngarojong kana kegiatan ngawangun gapura kampung KB. Mau ada teh panjang sebagai gapura kampung KB teh sanes ayeuna dinya teh aya aksaraan Pak 8 poin. Yakin berat dilaksanakan ku orang, tapi mudah-mudahan tinggal ku orang berat tapi dilaksanakan insya Allah paling lancar lah. Hijina paling tina masalah keluarga, kebersihan, tina keagamaan, gitu terus tina sosial budaya, dalam lingkungan anak. Paling ku orang kena ditata sadayana, tapi dah mau tiasa langsung kejeluk jadi, tapi ada proses itu yang mudah-mudahan paling proses eta orang tiasa bertahap dilaksanakan. Khususnya RW 04 khusus Cimangun. Hatur nuhun Pak RW karena salajengna panginten di dia Pak RT bade ngadugikeun laporan keuangan RT 13 akan senang pengen pertanggungjawaban anaknya sebagai kepengurusan RT di RT 13. Yang kumaha memang aya tiap pasti masuk di lapor biasanya mu panginten di namun ieu sakan orang ngariung sampai nanti teu aya lepatna pemain ngadugikeun panginten laporan dugi ka sasi Agustus kaping 2 hiji kamari gitu. Mana pointen Pak RT waktu setempat di haturanna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabersana Bapak Haji Nana Pangestu Apik, Bapak Lista serta Pak RW. Bapak-bapak, ibu-ibu, samudayana anu pribados dipihormat. Alhamdulillah orang masih di peparinan kesehatan. Amin. Pribados sebagai ketua RT serta reng-rengan ngahaturkeun nuhun kepada sadaya anu tos biasa karena ieu pangulemna acara silaturahmi ngopi bareng. Mudah-mudahan acara ieu sing janten amal ibadah kangge urang sadaya. Amin. Salawat wa salam sapaposna dilipat jerakeun ka junjungan urang nya kana Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluargana, ka para sahabatna, mudah-mudahan ke urang jaga di lemah singkatan amal kangge urang sadaya. Amin. Sing aya dina surga Allah subhanahu. Amin. Salajengna pribados bade ngingatkeun ka pari sadaya Bapak ibu-ibu angka hiji perkawis iuran KRT-an bulanan sareng maleman rona anu ieu nutus diieukeun sasi tanggal hiji bulan 8 2020 saldo sampai dengan bulan Juni 2020 3.207.500 diterima iuran warga Juli sampai Agustus 2020 3.370.000 punten Ya punten. tenang penerimaan kita 3.578.500 pengeluaran ya seueur sanes kanten ya sasi kamarita pengeluaran teh dugi ka 1.130.000. Aya salah. Aya kana salah. Saldonya 2.448.500 gitu nu sakihan ieu bae nya. Tanu laporan pertanggungjawaban per elektrona malam 17 4 terjadi bulan Juli sampai 21 Agustus 2020 saldo per elektrona sampai bulan Juli 2020 1.803.100
diterima Perelek Ronda bulan Juli 2020 370 diterima Perelek Ronda sampai dengan 21 Agustus 2020 233.800. Saldo kas Ronda sampai dengan 21 Agustus 2020 2.413.600. Jantan sadayana penginten kayu pengeluaran anak. Anu dikeluarkan kamari abu bahan abu dan cat papon kagak Agustusannya 155.000 ditambah mamin 30.000 sosok siapa sama minta nol. Kan ayo mamin terus makan naon terus makan kacang konsumsi kerja bakti 100.000 konsus gitu kan pembuatan tumpeng kegiatan lomba artinya PKK 300.000 kecuangan pembuatan gapura kampung KB 255.000 ditambah transfer ibu-ibu KWT ke cadas ngampar 100.000 daftar poli tiap RT patungan daftar poli tiap RT patungan 100.000 token listrik Pak Eka jelas penerangan kamari pembuatan gapura 20.000 dan sos pandu posyandu 20.000 jumlah sedayana tah 1.130.000 saldona 2.048.500 tapi ini pengeluaran ieu anu Perelek Ronda malamnya pengeluaran cat kayu untuk pos Ronda 90.000 makan minum dari mamin tecenanya sudah makan kacang mamin rokok 80.000 nah 2.436.600 dikirangina jantan saldo 2.240.600 Pak. Kita totalnya sebenarnya jumlah kecil. Pakai kalkulator. Iya. Tahun sakitu, jalan sakitu. Kami kodam paling kan, iya mangga dari saran gede ka warga ngadangu selentingan boyong ngadengan persona mangga eta mah cuan di badan kerkeun deui aya dia pagitan bari meraskeun sarayana kita ke palir Pilih pada ngangge baju, ngangge bolu, ngangge awi ke abi. Bangunan naon gitu, payun, banget aku payun. Jadi pada ngabangun naon balong, anawi gitu, abang boli gitu, milih. Kayak kalau melawak ketah gitunya. Saya kayak ya palingnya mangga aturanna sakit itu penting mau panjang marios. Pertulungan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten ngiring nyarios heula rehna abdi pami ngaronda kan aya Perelek abdi terjanji memang sok hilang nyimpen Perelek dina tos disiapkeun ogenan memang terjanji engke sasihan tapi teu aya nu nabihan insyaallah muami aya nu eta mah sumpingan lain insyaallah ada abdi kedah kentosan dan atas janji gitunya kaduana dihapunten Pak RW khususna kamari teu tiasa ngiringan masalah gapura mun wongina pertama ada kelorosan keluarga aya ka dieu enten kita ngawal ka dieu enten teu tiasa dikanturkeun hapuntenna nya eta tadi carioskeun masalah payunan kamera kitu mah biasalah sadaya ge gempur gitu pinten nyuhunkeun ke ka saha anu
biasa nyata sekarang alhamdulillahnya dapat janji abi datara ngalebetan gitu. Itu ya hatur nuhun. Hatur nuhun Pak Haji sareng Pak RT harus bagikeun panginten perkawis prakeuangan panginten jeladinya Pak Abi janten artos KRT teh khusus kentreng sasihan dugi ka sasih Agustus kaping 2 hiji artos teh aya 3.578.500 teras pengeluaran 1.130.000 sakumaha panginten perincianna teh tos ditugikeun ku Pak RT janten jumlah saldo teh 2.048.500 anu salajengna kentreng ronda panginten takurang kaundinga dina saldo sasi kamari teh 1.802.100 dina sasi Juli memang teu maksimal keinginan 376.700 salajengna panginten dina sasi Agustus dugi ke kaping 2 hiji Agustus kenging 233 janten anu di sasi di kaping 2 hiji kadimat akan dikalkulasikeun memang urang agenana ayeuna kaping Agustusna di kaping akhirnya janten akan kalebetkeun kanggo ayeuna sadaya insyaallah panginten engke Juli laporan ieu panginten ka abdi dina sasi September dikebut disyaratkeun hapuntenna pangintennya ka Bapak Ibu perkawis ieu kaatosan milih kirang jentrek kirang jelas pelaporan anak simkuring panginten salaku kepengurusan RT nyuwunkeun sumangsaran ti Bapak Ibu sadayana pilih kirang sapagodo sareng Bapak Ibu tina perkawis laporanana tina manajemenna simkuring welcome ka bina-bina ka Bapak Ibu kanggo masih masukan ka simkuring sareng aya solusina kanggo supados aya dina kamajuan lingkungan urang. Anu salajengna panginten perkawis Pak Haji tadi dina kentreng satereng lagi memang Teh Yuli itu pinter ka ya bungi teh nya sasadu ka bikin dadan sadaya makana ieu ge nemen nampi 370.000 anu iuran teh termasuk anu kentreng ronda ge nembe 237.000 memang lamun misalkan kurang dicentrekeun mah dietang di akumulasi per dinten kentreng teh sigeun ageun nya kadang-kadang sekian rupiah panginten bukeun sakieukeunna atos aya ada panginten casatana aya di Teh Yuli mangga bilih kirang paos kirang jelas kantun ditingali wae tapi mudah-mudahan panginten Bapak Ibu sadayana ku laporan ieu kaartosan biasa ngartos biasa percanten boh atau pingkirina kapayuna kirang sapagodo sareng Bapak Ibu sadayana mangga kurang condongikeun deui anu salajengna panginten di dieu Pak RT salaku kepengurusan di RT 13 Pak RW henteu kirang naon namina teh nya intina mah ieu kepengurusan RT 13 nyuhunkeun masukan ti Bapak Ibu sadayana supados ayeuna kamajengan pilih hiji waktos tenapi antos kapengker-pengker seueur kakirangan tina padamelan tina administrasi tina perilaku tenapi kepengurusan RT 13 nyuhunkeun masukan lah ti Bapak sadaya ulah dugi ka aya wacana tenapi tasawuran anu kirang sapagodos dipengker janten pilih hiji waktos kinerja simkuring sareng reng-rengan kirang sae tenapi mangga Bapak nyarios langsung rekamnya nyarios langsung itu buah tina keuangan naroskeun mangga buah tina kinerja tina tengah teu kaanggo nyarios lagi ulah dugi ka aya bahasa dipengker saresanana nah salajengna panginten kamari perkawis nuju kerja bakti urang di Kampung Gapura di Kampung KB aya selentingan panginten ti bapak-bapak janten galuh maksad urang teu kawenang sadaya janten atos panginten terangnya jumlahna teh aya 4 juta 680 hijir 2.100 sadaya nate nah eta panginten atos kas RT urang mangga sok dipokolakeun kanggo naon kegiatan urang di RT 13 anu sifatna kepentingan umum sareng kamanfaatan kamaslahatan umat khususna RT 13. Nah kamari aya panginten diantawisna Pak Awung, Pak Uju
sadayana panginten anu sok ngarona mana karaos pisanya ngarona mah pami calik teh lu mangsa mangke nyambung teh di arah lutur teh Komo hujan mah. komo hujan gulung tah kami teh usulan Pak hoyong diagengan posrona teh sekitar sabar mau sameternya kapuntar tah upami kasuluyuan di sadaya bapak ibu sadayana misalkan bisa tujuan sadaya yang diagengan mangga sok juang diagenakeun gitunya diagenakeun bade iraha juang dirinci kebutuhanana karasan pengen aya bahan-bahan malah teu kada tebih-tebih da aya di dieu pengennya di material di bahaya sok nyana kepriogian nama kayak pengen datang itu nama pengen Pak RT lah pengelolananya datang itu nama gitu Pak mau panggil urang kada direncana ulah sampai ka geblag-gebruk kebangun atas tepuguh bangunan tepuguh gitu dari awal sampai akhir kudu tertata tersusun gitu kegiatan teh anu salajengna per urang teh nyaeta ngabangun gang anu pengkeren Bu Haji Wiwi eta PR urang anu katilu ngadamel spikeng bersama anu caket di pengawongnya gitu nya ulah kulon jantan ulah dugi ka aya ngabuang ka sungai eta teh agenda 13 Pak kali gitu tuh di paraya sadayanya kahoyong abi mah si cubluk namanya spiteng teh satu lobang sadayaeun gitu diparake ulah ka sungai kumargi ieu budak pisan urang jadi kampung KB salah satuna kebersihan eta pointen tah sok emutan sadaya lah eta mah kumaha carana pointen urang di dieu ngariung juang badan tengkeun sakan tenang itu jantan sambil ngopi sambil ayah hasilnya nur sama tuh orang gitu nah bak sampah bagus beres supaya kita ngulungan kerese keulungannya nah kamari Pak punten bisa namun kamari teh kerja bakti melesihan sungai aduh lain deuleuy di dieu kadinya teh asa di dieu ka mana ngadukan teh nah kakare ge anjat beres ngomor selain ngomong keresek pada bisa aduh yang meneka tapi kendala kalau itu dekat terangannya itu tak penginten orang warga 13 khususnya RW 4 penginten ngemutan lah bisa kalian sampah mah sekolah dikembangkan penginten ke pemain sok ngabuang kawalungan coba saya bikin belum kamu ngabuang sampah nah eta pointen lah kita mah duduikeun ku abdi sok ayeuna bae ti manah heula bari kumaha heula disangakeun sapenuhna ka warga di dieu bade ngaos sumangsaran bade naon-naon mangga lah di dieu sambil ngopi sok santai mangga sok hatur nuhun Iya Pak Dede, jembatan itu mana eta? jembatan mana Eta jembatan eta, bade di kumaha eta? Udah handapna lowong keneh. Laur gitu. Bade di samehan deui kumaha. oh jembatan eta teh loneng na teh ngan dua nya beusina teh yakin lamun si aru gantungan meragla ka handap eta teh ngorojol gitu bisa jadi ku urang teh kedah dibenahan da kabongkor eta teh proyek desa bos proyek desa eta panginten anggaranna sapertos kitu abdi terserah nu pasti mah panginten eta teh di desa nu bangun sapertos kitu dua dina gambarna kitu juga kumaha bisa terang gitu mun ideal mah panginten deui ka handap rada wawon katutup gitu mun panginten ieu PR urang nya saksana kabupaten proyek desa yang urang koordinasi ka desa ka izin juang dibebenah gitu mudah-mudahan urang Tadi ya kami nganggo kuban teh kumaha ka ada syaratna. kuban Bahan ini langsung di ya Jargon mau Italian jadi sekolah nawari dicat deui. sae gitu sae banget cik ayeuna kieu heula aya namanya yakin tuhnya ari geus kieu mah suka keluar gitu nya keluar hiji urang evaluasi heula nya ya evaluasi heula kegiatan urang masalah ronda abdi nganuhunkeun ka bina-bina ka bapak-bapak anu sok ngaronda malih kamari di stasi saum anu utara ulang nganuhunkeun ka utara. dinuhunkeun sami abdi Sami. jantan stasi saum kamari ku abdi di namanya teh di sipkeun ge langkung padat kitu nya ngaronda teh hapuntenna panginten lagi bapak ibu bapak-bapak sadayana di naon namanya teh didamalkeun lah ku Pak RT mudah-mudahan panginten kinerja bapak-bapak sadaya khususnya ngaronda siang wah itu sih jantan nama ibadahnya banyak anu salajengna panginten
evaluasi deui ngarona teh kumaha carana urangnya ya kumaha carana supaya urang teh aja ngarona itu hanya ngarona kukuiran tapi kumaha tapi aya manfaatna ka urang kahiji ngajaga lingkungan kadua urang manfaat bisi aya warga urang geuring katilu berarti diajak silaturahmi utamina mah eta janten Kayak lu punung mangko heuh. nah kita diusahakeun pangitan aya urang nya teh mah sok kalah sumping gitu nya kalau ngarona dan alhamdulillah pangitan poe naronda keamanan urang sok sana memang aya keneh nya disebut urang kabongkaran gitu tapi da eta mah kana musibahnya mun itu manfaatna seueur gitu manfaatna seueur malih mah pangitan payah teh masalah pasir rutin tiap dinten ngarondana rutin Sekali itu sok ngocok kowe teh. tah eta salah pangitan gambaran dina ngaron namanya oke gitu bener atur nuhun ka ibu-ibu di dieu teh urang ngadu kawete Pak kawete ibu-ibu tah eta buktosna dituang ku bapak ibu suuk eta di plasna teh ku pasaman sareng ibu-ibu sareng relengan Pak Haji ku itu ya Pak ya sebagai mediana Pak Haji media tukang suuk gitu kan iya teh Pak janten pada rapatnya ibu-ibu tadi panen Pak tadi panen suhu alhamdulillah kakak buang kurang sadaya mudah-mudahan dengan kepayunan mah tina pawete urang biasa ngahasilkeun Amin. ngahasilkeun Ya minimalna berdaulat lah. Itu meuli kabatur gitu. kan dia kita mohon saya kaitan mami itu makan kacang makan kacang tak iya kacang apa kita mohon itu kacang teh ibu-ibu pelan kata iya berkawin ke artosan dia itu tanah biaya udah mana heula sok abi mau di lagi terusannya Tina ieu li Ya. tina kenjleng janten kan aya nu ngawungi makna mudahan kenjleng dina etanya. Nah. Cobalah lima sekarang mah gitu kan. Dan intina mah kan orang teh bukan berarti nyana kenjleng tapi ku keliling lah aya gawe lah itu tadinya kan. Nah, pasti enak lamun orang keliling pas ngenjleng ruuhan. Sok ya kan? Dan kaji eta kaduana anu misalkan anu ngasih kenjleng per bulan mungkin apa dina pos ditulis bisa kata enak tapi jadi kenjleng per bulan langsung tapi per bulan sekali gue jadi menarik teh da ieu geus per bulan gitu kan jadi bahasa model iya mau wae gitu jadi kan paling waktu bahwa yang kita masih ada per bulan gitu jadi di posnya ditulis gitu iya tapi per bulan iya di per bulan tapi semere panas di bela jadi di napas rana teh ditulis jelas jadi sawe anu ngasih kencelnya per bulan jadi kurang teh lamun narik ka liwat ka dia teh bukan wae disian jukut disian naon gitu kan dan hasilnya di dia per bulan jadi terus jadinya gitu siap lamun anu ngisi antara per bulan antara datang tara bantuan ayang kita mulai dibahaskan hati nurani masing-masingnya ya teman-teman akhirnya mah ngebahasnya keusulan Kang Tatang berkawin kenjleng memang kadang-kadang angkang abdi kadang-kadang poho kapulasan kadang-kadang gitu nya kosong hampura katanya lain-lain abi intimidasi ka rekan-rekan orang malam naon gitu kadang-kadang poho gitu nah pangitan Pak Tatang sok poho bener bukan Pak Tatang mantep bae jadi mana anu per bulan anu prestasi insyaallah maksudnya kayak di naon teh di Bentarisir heula anu kasang mana prestasi mari kan mereka kayak kondisinya seurus Pak Haji anjeunna tos nyarios ka abi kondisi anjeunna memang pembigadan ayeuna kiraan kiraan kiat dan tentu saya kesangeman bade masih berprestasi insyaallah pengen ke abi kata Yuli anu nagihan kentreng sasihan aya catatan kanggo anu sasihannya eta dan malih anu harian oge terus biasana kami sudah tempelkeun eta tuliskeun ku Tatang didurung hari tadi yang jadi turunnya deui itu tahu jadi ente itu turun tapi alhamdulillah insyaallah ya dari Yuli panginten ngambalkeun atur di bapak-bapak anu ngarona insyaallah di pertengahan wargeun agung alitna panginten abi pesantren ka anjeunna nya
mudah-mudahan panginten anjeunna diamanahan ku urang tiasa tanggal balar gitu intina panginten alhamdulillah tapi urang ka uninga ayeuna atos tos katawis anu salami kapungkur teh urang teh rapatna sasi naon Februari nya Februari Maret April Mei Juni Juli Agustus genep sasi ta urang ayeuna alhamdulillah pengin 2.247.000 mudah-mudahan kapoyuna pami ieu Bapak Ibu sadaya nyimpen kengreng tiap dinten da mangpaatna teh saya bisa ngeresang ketika orang nyimpen kengreng di peun bumi kepapai sadaya kakontrol eta bumi teh eta mangpaatna mah yang urang-urang kana ieu mangka ada titik ulah ditenan jukut ulah aing teu ridho sampai warga urang aya sing komplain jika eta sabelah gitu boro-boro eta urang ge aya ulah mawong jadi ulah nitipnya dia tetap timbang sama KRT nya RT orang teh kan hayang teh kondusif di lingkungan hayang teh model kieu lah gitunya resep gitu jadi kan kudu inget di nu kencengan ge ulah senang inang tenang kumaha teh jadi saperti Pak Haji Pak Api mengenai salah atas jarannya temannya yang salah ke di koordinat di itu namanya di inventarisir gitu ya Pak Abi yang memang tujuh repot ke Bujel ke Sang Dani gitu kan anjeunna ge sami gitu nyarios kitu engke panginten teh Juli di barang ngainventarisir anu salajengna panginten teh Juli teh nuju gaduh naon ieu teh nuju naon bobot nah begini panginten pergi bantosan kanggo gantos teh Juli kanggo cadangan pada saha mangga ibu-ibu nah panginten sok silih tulungan nya anu kita terus terang Pak Abi tarang ngasih ngasasi eta teh kadang-kadang mun aya atuh dikasih 20.000 Pak teh Yuli teh Pak Abi teh nu gideran ngalin teh di buruhan Pak puntenna bilih aya catatan di dieu teh Yuli 20.000 eta transport karunya di buruhan alhamdulillah PRT mah tara di buruhan Pak Abi dikaina gikeun lah gitu yang hiji deui kangge anu sok tiap ngarona supaya anu ngaliwat mulai eta sanes ngagunakeun uang R leres parelek ya namanya dahulu motor kalangan isi pajakeun duit parelek dipake mulai ngaliwat apa dipake mulai naon teh eta mah pribadi eta mah kalau nggak penting takoyaki aya aja ya eta mah jadi uang parelek mah teu diganggu eta mah da ieu aya putusna ieu dan kadang-kadang kan aya nu we aing 15.000 cenanya 10.000, 20.000 teh tapi intinya buktinya orang ngarona aya gitu. Mun kosong berarti kurang kahiji ngarona mah aya teu ngidar tapi hujan tapi kumaha dimalum lah sagenya urang-urang gitu. Nya mudah-mudahan kapayuna panginten kentreng ronda langkung naon namanya teh rondana lah utami namanya langkung semangat gitulah jaga kemajuan lingkungan urang. Mangga terus napa budaya urang Pak? Di mangga. Di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kesepuhan Pak Haji Nana mau usin pun hormat Pak RW, Pak RT, Bapak-bapak sareng ibu-ibu, langkung di payun dan hanya tentu syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mungkin ieu urang tiasa untung masih datang bisa malapian bae. Kaduana teh abdi bade sasabu kawarga panjenengan kumaos keluarga abdi panjenengan sok kirang-kiring kegiatan teh kumaos abdi teh kadang-kadang sok sampai teh sok beureum datang eta Pak datang Si Asep Pak Ape mawi gitu abdi dasarnya menghindar tina reuni puluh besar warga-warga itu sanes abdi soam itu namun gula subhanallah itu abdi sok sasabu ka Asep da kita kata Asep di cek itu bagian nona tapi patroli heula cek si Asep masuk nyeroskeun apa ya terus manten terus ada deseukan nah eta ka hiji bener kadua di abdi kan aya dua tah pamangket teh anu hiji jaki sanes ieu hapunten misalnya kan memang kirang gaul panjenengan gitu. Anjeunna teh rumaos di kantor teh panjenengan panganona jadi teh sok pang di warang wae gitu tah. Hawa kos eta mah meuih teh sok kadang-kadang dua dinten teu dinten meuih gitu. Dan hapunten pisan eta teh gitu panjenengan menawi. Katiluna panjenengan istri
Nah si mami cerewet ya lumayan teh. Eta sok piket eta teh sok ieu sok itu mami ulah kira hapunten kitu mohon tah abdi mah sasadu keluarga abdi panjang kesepuhan Pak RW ka Pak RT ka ibu ka bapak-bapak sadaya panjenengan rumaos abdi beulih kirang atas silaturahim gitu. Emut abdi nuju ku kampung Wantrak di ditu geuning mah kegiatan aja da aya mah hayu wae kan gitu tah. Mun pamit aya sok aduh. Ai manawi teh sekali ka polsek teh tos tenang ternyata di polsek teh lah liur ka desa-desa gitu tah. Abi mah hoyong gede-gede pensiun ku eta gitu kan. Pamijasa hoyong bermusyawarah hoyong caket sareng masyarakat gitu. Capek Pak, Bang Cinta lebih capek Pak. Aduh, eta panjenengan teras anu tadi ku alili laporan seperti itu apresiasi abdi mah sangat luar biasa eta teh. Sanes kanten belum tentu RT-RT yang lain seperti ini. Apresiasi Pak abdi mah. Alhamdulillah saya pisan. Panjenengan di dia aya pendukung panjenengan Pak RW aya Pak kesepuhan Pak Haji Nana, panjenengan gitu kan. Terus upami aya gaduh wacana kegiatan Oka Payun abdi panjenengan selaku warga RT 13 panjenengan abdi mah ngiringan wae gitu. Namun bilih teh aya nu meleuwikeun tanagi atau nabi kumaha teh abdi teu aya ulah kira ngapunten geuningan kapungkurkeun abdi teh panganna kieu bilih aya naon abdi hapunten saking teh. Kitu tah kitu panjenengan. Aku kapayuna bilih aya program anu KRT-an panjenengan tadi seperti ronda dan lain sebagainya. Mangga eta mah disusun supados engke teh henteu amuradul panjenengan. Mangga eta mah didamel schedule panjenengan anu sae bade anu mana didamelan, anu bade damelan anu mah ngiringan panjenengan gitu. Langkung saya seperti itu. Bilih cenah pariogi kai kitu kieu, abdi teh gaduh sasawan teh janten teh. Beli peryogikan badi tuar mangga ngumumkeun gitu diangge ka corona. Pas ronda lillahi ta'ala mangga angge. Tapi jantan itu pada kamu kena japati teh jantan teh. Eta teh lawan sana mangiling sareng si Bebe ka nongkrong barudak. Gitu kan mau istri kena panuju itu. Jantan we ieu gitu. Kitu panjenengan sakali deui abdi sakulah wargi di atah gaul sareng wargi-wargi ulah kira ngapunten tapi kata yang mana awon mah lillahi ta'ala ngiringan karena program KRT-an. Alhamdulillah. Terus tadi perkawis pembuang sampah rumaos abdi Waculungyo Pak Payuna mohon eta aduh meuni asa sok nung abdi ieu ngacol teh mohon kunaha kumaha abdi bingung gitu kan. Kadang-kadang abdi kan kapungkur kantos menjual pembersihan geuningan. Tapi dah mingguan dinten tilu dinten teh kan itu belum deui tah tapi upami di program tadi aya pemuda nu bade nyanakan sampah terus dikempelkeun dina tong sampah terus dibakar abdi ngiringan lah insyaallah. Abdi kana izin budaya malu abdi insyaallah pada rumah saya tak tuh panjang bisa nageun gitu lu karaos pas gawir pas dapur abdi gitu mohon sok ngiring ningali tuh tuntah dan izin abdi gitu panjenengan hatur nuhun beulih aya sareng-sareng kirang raos atana pikeun nunggu abdi ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun abdi panginten perkawis kasibukan abdi sami da panginten abdi kepengurus RT ngamaklum tong pujang abdi panginten abdi sendiri parisa komo kitu sami Pak Saibuk aya lah da kumaha urang mah menyesuaikan wae komi urang dina hase untuk Pak. Da insyaallah masyarakat ge maklum Pak ku kasibukan urang teh gitu. Yang mudah-mudahan panginten kapayuna urang naon namanya teh dina silaturahmi mah tepegatnya banyak tepegat sok sanaos memang ku kasibukan insyaallah lah panginten ku kieu ge abdi salah-salah panginten agenda sasihan Pak abdi teh kapungkur teh sasi Februari kaping 23 nya 22 sasihan rencana teh pada ngariung teh naon we ngabahas naon itu ngaropi RT 13 khususna per 2 sasi Pak abdi rencana teh mun panjenengan kabujang aya disebut nama Covid ieu ieu naon teh Bapak janten Pak Haji teh aliman ulah rapat eta mah empung Mas sieun dibubarkeun Pak ulah teuing Anu sieun mah begitu. janten ieu teh namanya ayeuna deui
Itu paling Pak hatur nuhun ka Abi pangintennya sok sanaos memang tadi deui ku Abi kesibukanna tapi kata Abi bisa Pak ku Pak RT sana namanya tanya sampai sampai sok kata Abi ku Abi kamari alhamdulillah hatur nuhun ka mangnana ojeknya ngitipkeun ka Pak RT ya di Abi ka Pak RW debikeun tah ieu sok dikolakeun we teh kanggo naon ka perugian ieu alhamdulillah kamari Pak tina kegiatan kerja bakti ngadamel kerja bakti kebersihan sareng tihang gapura upami dikalkulasikeun kanggo konsumsi palangkung 3 juta eta seueur nyumbang alhamdulillah nu panginten anu berbentukna artos anu berbentukna tuangeun sigana masyarakat teh panginten kana eta alhamdulillah Pak sanada alhamdulillah bapak ge poin teh kata mungkin bisa ku Abi kamari teh pasti bisa nuju priyogi pisan tapi bisa ya mudah-mudahan apa enten sadaya kasayang Bapak Ibu boh tanagina boh emutana boh materiana mudah-mudahan diganjar ku Allah Subhanahu wa taala amin. Nah tadi anu kasalajana apa enten berarti Abi perkawis programnya banyak perkawis program memang urang teh kedah nyusun pada mana heula laras eta teh janten ayeuna urang can sepakati heula dieu agenda tadi komedi bikin, badai naon heula, badai naon mana heula gitu. Mangga tong sepakati mulai badai pasalona heula, mangga badai sepiteng heula, mangga badai jalan gang heula, mangga badai ngahalangan heula jembatan loneng dinya supados aman, mangga sok sepakati aku sadaya. Mangga eta panten ka mulai ka bapak-bapak sampai ibu-ibu. Abi mah panginten ngiringan we ka sadayana. Pasalona heula. Pasalona. Mangga anu saneta kumaha? Pasalona ya mohon. Tah panginten PRT kauninga. Ya, kauninga. Naon? Mamin. Ini gonggolan. Jantan program urang teh pangintennya kanggo kagiatan di lingkungan RT 13 khususna panginten anu diprioritaskeun teh nyaeta ngagendakeun pelebaran pos ronda. Mangga tenisna bade kumaha da panginten diurang teh di dieu teh bi didamel ku abi teh susunan kepengurusan RT teh aya ditempelkeun ku abi di pos ronda saha nu bagian bla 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 sebagian aya abi ditempelkeun baik olahragana baik kepemudaanana baik pembangunanana tah panginten kayak ku abi pemirsa sepakati ieu bae disangakeun ka petugasna ka subin-subin masing-masing misalkan ayeuna punten ahen-ahennya di dinya teh kopi tempelkeun bagian pembangunan panginten perencanaan mangga nyangakeun gitu abi disangakeun ka bagianana gitu abi mah tahu nge-ACC bener Pak RT mah gitu sareng warga umpila mana gitu doang aretang beulentah Desainna gua. desainna ari obrolan mah aya kieu akhirnya terakhir di dan instruksinya kami menurut kesehatan makan di RT 13 teh kami sebenarnya kecamatan teh 20 rumah harus sudah diteng oh. Nah, kami biasa mah kalau dipainkeun eta diteng Oke di Biosis sistemnya karena bantu sana ya Piteng lama udah berat gitu. nah kampung berapa? Kayak paling kekuatan 3 bulan ini mau sebideng teh. ya atau saudara desa kemudian Kieu atuh solusinya. matang tulangan saukur Hayang nongkrong. Setuju. Nah, perkara sebideng poin teh memang eta kesehatannya sarua dedeukeun ku ASN memang aya efekna gitunya upami urang henteu maksimal perencanaanna. Nah, ieu panginten per urang di desa teh aya disebutna meureun usulan-usulan tiap dusun perkawis pembangunan baik fisik maupun misalkan non fisik. Nah, panginten teh RT 13 mah atuh kanggo sepiteng pamitos aya tempatna khusus kanggo tempatna mah cong usul ke RT ka desa lewat khusus RW-nya. Alhamdulillah panginten Pak tepangkeun Pak Asep ieu ku abdi dijujurkeun janten LPM di desa. Pak Asep kamari dikukuhkeun. Kalau yang mau janten ketua kami tarajong ulah waka gitu. Hanya itu tenangkeun dengan anak bagaimana Ekonomi pembangunan. Ekbam katanya di desa teh. Alhamdulillah kamari
rapat RW pembentukan pemilihan anggota RW persurung-surung baik teh. Tapi alhamdulillah asep persaeun mudah-mudahan panginten anjeunna biasa ngeman amanahnya kanggo ngalaksanakeun pembangunan di Desa Mekarjadi khususnya panginten aspirasi di Dusun Cimamut asepnya setelah biasa dilaksanakeun. Nah memang dari aturan terus aya aturan anak gitu dan urang mah tinggal ngalaksanakeun oge panginten kanggo usulan-usulan PRW-nya di samping aya BPD, aya masyarakat, PRW juga berperan gitu. Mudah-mudahan panginten mau pembangunan di lingkungan urang khususnya RW 4 desa Kumajang tah panginten nitip engke kanggo safety tank nya. Kalau safety tank nyuwunkeun prioritaskeun kanggo ST12 sebelum gas. Margi memang safety tank eta teh kumargi seueur wargana upami asal-asalan mah tetap efek sampingnya oke bener nih gitu. Jadi kena maksimal perencanaan. Nah yuli panginten kanggo ayeuna mah nu skala prioritas mah cuma napas ronda heula nya. Anu kahiji biayana salib, anu kadua desa dilaksanakeun ku swadaya masyarakat tanagina. Mangga sok perencana lah nyangakeun ANS berkali pos ronda tahoyong ngamian kapungker 1 meter rencanana bade ditihangan ku bes nya pangetangkeun kumaha desaina mangga we eta mah nyangakeun ka teknis. Oh, bade disesuaikan dengan anggaran yang ada ya. Bilih bade cenah dipanjangkeun lugi ka walungan atos masihan. Nya cara kitu mah ya. Buat kontrakan. Cara RT nya. Aduh salah banget temunya abi panginten ngantosan perencanaan PNS cenah hendinya kanggo ngalaksanakeunana eta pembangunan pos ronda nyuwunkeun perencanaan terus kumaha. Tah engke panginten dialukur engke keluar lumina sareng kebutuhan Bang. Tah masyarakat panginten nu kerja baktina kan nitip iya kerja bakti lain di buruan lain di buruan lillahi ta'ala nya yang bener hari urusan kopi mamin suhu kacang malah beraya gitunya Sambut siapnya sambut kala insya Allah abdi ngatusan di perencanaan mau di perencanaan mangga teman yang akan ke timnya akhirnya sareng AND ada lah deh yang terlepas mah adanya tiluan cep di badan tenaga kayak panginten keluarlah berbentuk rencana anggaran biaya sareng kebutuhan tambahan sampai ke PRT ke realisasi gitu nya Eta kanggo pelebaran sareng panjang sorabi upami 1 meter kemarin gol. tameng 1 meter kan mung sakieu. Anggal Berarti direct unggul ya. upami berteman kanu kagungan tanah tah nyarwas heula. Bade dugi ka walungan ge di pasihan Oh ada apa? orang mau pun balapakeun ya. Bios. Oh, siap. berarti biasa kami hanya 2 meter aja Pak ya? Harus tenang gitu kan mung 1 meter mah. Kamu petatangnya ya? Enggak apa-apa. Pelebaran sareng panjang pemilihan perlu dibiakeun. Kamar itu pergawe salebaran mah sapertuna kabetan. Kumargi didinya aya kan, teras hoyong ada mah lapang tenis meja bisa teh. Ngalemah teh kamari Pak RT teh, ngalemah. Pohon beratus ngamian panjang. Payus upami langkung 3 meter, sabaraha meter mangga biasa teh. Itu mangga, kema ya, ngiringan gitu. Mentok kamu tihang kan ya. Untuk jauh, tak kacau paling jauh di rumah jauh teuing. Kapan naik sekalian ieu nya. Bisa anu punung nih. Coba datang Pak Yang buruan. Tugas Pak Hendi nya ANR temannya. Sok etang lah ya tak kedap ke panginten hasina abi nyuwunkeun keluar RAB kan kebutuhan. Estimasi nama di Nah, tengah siapa? Aukan Kan. RT yang material unggul. material panginten lah boleh gini namanya. Ihang apa aya ieu? Hah? Ihang apa? Ihang tahu. Iya. Tah coba dijantenkeun eta bahan mah aya kira-kira panginten nagaleun. Pak Haji nya kanggo nama Ihang apa itu kamanting? undang aya misi tuh. Nah, hondenya ieu teh Pilih aya nu hoyong ngali. kali Kali ronda naon? Bilih gitu, bilih. oh iya
Iya di lainnya disepakatinya berarti diperlukan orang personal lah. Karena mangalah tadi di aretan KNN serangan ini ade anu salah jengah penginten ieu teh daftar ronda di urang tos disepakati. Misalkan Mayus malam naon, Abi malam naon. Pilih aya nu kaabotan ku malam naonna pilih hoyong ngawi. Abi pangitan nampung lah usulan sepados ke biasa di rolling. Seseorang mah hoyong malam Senin. Hah? Seseorang kan hoyong malam Senin. Malam Senin. Mangga pilih nu kaabotan, ibu-ibu ngarona mah. Janten olah aya bahasa kieu. Karena ku habis rentingan nyantai ari langsung mah. Aing ngarona teh kieu wae sorangan gerendengan sarangan gitu lah jadi kayak bahasa gitu. Model manganen pantaya rencang gitu. Nah, kita manen telah ngobrol. Selalu gaya rencang kita mah. Titi eueuh soraan. Ieu tepangkeun deui, Pak. Ieu tepangkeun aya warga enggal. Iya. What impress? Aya lanteng ngawakilan Pak Haji Kusnara. Berarti lah buat kanu jadwalnya kemana? Nah, kedah. Jangan kieu. Kalau kita dia emut kita bumi ageng gitu ya warga urang berarti Pak Haji Kusnara. Cina iya. Angkan itu urang ternyata ngelan keluar mah. Ngelan kalau diangkatnya warga RT 13. Kangos satu komedinya apa itu gaduh Pak Haji Kusnara. Pangitu segala hak dan kewajibannya cuma disarankan. Warga urang gitu. Kailannya payana kahiji panginten aya iuran per RT 5.000 per sasi. Kadua kenteng mangga sabelasana eta mah. Ari hilap teu naon. Hilap wae teu naon. Gitu. Hilap deui. Eta eta mangga lah tangelannya kitu panginten di RT 13 mah. Mau abi anu salajengna pangintennya tina iuran eta kenteng. Abi yang disepakati deui untuk sosial kahiji anu udur anu nganggunkeun anu ngalahirkeun tapi hoyong aya jatuh nominal sabaraha pantasna gitu pantasna Pada saluyuan sadaya kedah ieu saluyeuh sadaya misalkan kieu aya nu pupusnya pupus di samping urang nyayogikeun boekna sanes kanten tah nu pantasna sabaraha urang masih ka RT-an gitu. Abi nyuhunkeun disepakati ku sadaya ibu-ibu sareng bapak-bapak pantasna apakah 100 atau 200 gitu. Ari anu kali itu mah anu biasa mah kieu. Anu biasa mah abi teh masih 50.000. Misalkan anu udur 50.000 nu ngalahirkeun 25.000 abi teh nya. Gelas anu pupus 50.000. Pilih gitu pilih. Ageng teuing eta pikiran teuing mangga sok Pak. Kirang atuh. Kirang. Nah, jam sepakati Pilih peryogi, boe pilih peryogi bapak. Boe pilih peryogi bapak aya. Nah, ibu-ibu saudara kita Bu, halo. Kanggo sosial anu ngalahirkeun, anu ngantunkeun, anu udur jatuh nominana sabaraha kinten-kintena. Beda dari yang lain, sama we. Ternyata sebelah sabaraha urang leuwih gede. Naik lagi 25. Kamari kan standarnya gocap. Anu ngalahirkeun 25.000, anu udur 50 kemarin teh. Anu udur 50. Anu pupus 50 plus boe. Sapaket gitu, seperangkat alat mayit. Ngajar tuh lah. Ngajar mah teu. Utang bawang. Utang menang. Kesulitan. Anu mahal. Anu maot. Ayo bae banget 100. Anu bawa kan 100 plus perangkat boenya. Perangkat boe terus ada dengan Pak RT pemain pupus teh. Terus nyiapkeun. Kira apa ya? Sosial saudara Arisa. 100. Sadaya. Kedaman anu ngalahirkeun 100. Siap. Berarti sosial sadaya 100-nya. Sosial. Terus numpang. Pilih dina seueur. Nah, baru begitu lagi.
Justru rentan karyawan. Lalu dijadikan. Atau sosial 100 kecuali anu maot plus boy. Halo, Deal. 100.000 ya. Nya. Dia mah santunan. Jangan dia upami nu ulur. Kalau ngomong Pak RT tapi serang warga tah di RT ngeluarkeun 100.000. Lajeng aya nu namanya teh nu ngalahirkeun. Nu ngalahirkeun sami 100.000. Cenah warga Aya mau pupus. manganya. Tah, aya nu pupus plus mah. Hadiah boy gitu. Hadiah bisa paket. Paket teman. Bisa ngikeun di Pak RT. Tapi kami nu udut dorong baeun mah moal. Moal di pasien 100. 10.000. Katanya, iya berarti kelas 2 ya pos ronda, deal, pos ronda, angka 2 painten sosial 100.000, sosialnya termasuk meninggal, sakit, sedang melahirkan, terapi sunatan lah gitunya, 100.000. Terus nanti Jumatan Pak Yurgen ada cek dari. Kata teh hayang sareng anu rutan teh jadi. ya, Hah? Abang teuing 100 mah saurna sadayana atuh 7 liter. apa anu ngalahirkeun eta? Ulah disamikeun enggak tuh? Sakitnya kan menurut skala sakit anu ributnya mau ulah juga. Sakit yang dirawat. Oh iya. Atau mungkin sakit jadi buat rumah sisa saya mungkin apa bisa gitu apa? Nah ini kategori sakit yang dirawat. Nah, itu kan, ini kan yang dirawat yang 100. Berarti anu dirawat, gitu. yang dirawat ke rumah sakitnya 100. Terus anu biasa 50 mungkinnya. Anu ngalahirkan 50. Anu pupus 100 gitu, kumaha? Cekap itu Pak. Sip lah. Nah, gitu. Berarti Ditinggalin di kondisional. mohon. Di luar ya. Eta mah ongkos. Tapi di luar pas KRT-an di luar. 2 kali Pak. Iya, ibu-ibu. Oke, emang panginten ibu-ibu kada aya laporan, sepuluh biasa dilaporkan ku abi di samping ieu teh ka ibu-ibu. Ibu-ibu ketua gengnya sana. Laporan ke apa yang tercatat ya Pak? Baik. Kalau pasti di mana ibu-ibu teh? Di bapak-bapak. Termasuk dari arisan. Nggak, kita program RT dulu, tetap ditetapkan dulu. Ya kalau bisa ibu-ibu ada nambihan Syukur alhamdulillah. Iya, jatah di RT upami nu udurna maksimal misalnya udurna repot di rumah sakit dirawat parah 100.000. Upami nu udur biasa-biasa, maksudnya lain biasa-biasa muncul mulai datang moal anu rada sakit kemanya. Kategori orang sakit lah mulainya terserang ieu 50.000. Terus anu ngalahirkeun 50.000, anu pupus plus boy 100.000 eta mah. Kitu nya. Adapun misalkan ibu-ibu pada nambihan tina kelompok ibu-ibu mangga gitu mau mainkan jatah ti KRT-an nya banyak. Iya. Jatah ti KRT-an sakitu. Berarti tidak mangna ulah sasarengan. Badamian. Itu mainannya banyak. Bu. Tah berarti sosial tos pos ronda pointen kanton dia etang-etang. Betul nanti. Ya, teng kan biasa kalau mun orang museukeun teng truk sampah nu koneng Sampah. ka Pemda. Nah, ieu di Perum aya disebut komunal. Namun eta komunalnya. Abi teh ngusulkeun kanggo warga Perum. Eta teh komunal teh Pak dicanangkeun per mingon.
permingon ku petugas di LHT di Nasrul. Nah, pilih aya warga urang anu peryogi ngabuang sampah tadinya mangga sok buang hari itu dikembangkan mu kita paling gaduh kewajiban abi teh prestasi teh warga teh disuruhna 10.000 abi teh kanggo ngabayar kewajiban hari itu janten pemunah eta teh dia tangna per tubuh jatuh teh 10.000 per orang pak habis setahun teh orang per tubuh per bumi mohon jantan eta teh abi teh tiap sasi teh bayar teh 250.000 maksud abi upami aya tamiang di warganya aya namahan kana kas gitu eta teh da eta deui ka aya teh pas-pasan kadang-kadang mamukan Jadi pembuangan aja paling mana? di perum di pojok tangke di sana terus tiap binten mohon malima abi kayak terima berkira bisa mana Sekarang mah sekarang gini aja mungkin kayak saya didaftarin dulu saya Pak Bambang daftarin dulu nanti masalah yang buangnya kan kita sendiri di sana tapi kan tetap bayar gitu kan kalau kita nggak diregistrasi dulu repot juga nanti ikutannya buang gitu. Nah, penten mungkin lagi di data anu bade ngebuang sampah harinya, penten mudah-mudahan petugas menyalakan namanya. Biar ada solusinya. Petugasna ketika bukan maramlan persaeun nyalakan sampah teh. Tadi dia nakeun mecen teu jalan. Nya abi langsung ka dinas lingkungan hidup ke tepi gitu langsung makan nyuwunkeun di sayeukeun eta nya alhamdulillah gitu warga kadang-kadang di rumah disimpen di peun sarana wajib aku petugas di sarana oranjeuna gitu jenna urang teh kadang-kadang teu ngabuang kana komunal ge di Perum Bumi asalkan internet bagi salah satu sarana gitu upami memang aya warga urang nya